piwaliun mamun ende kawin bek milih nangis lain nu gelis pandangan mata tapi make pandangan ieu dibawa ibadahna bisa entah henteu kitu geus teu rupa sebab rupa mah sakadar dedeleuan mata lamun ku urang dihayukeun bae moal aya anggeus dedengean mun ku urang dituturkeun bae moal aya anggeus aamban mun ku urang dituturkeun sakumaha watakna kahayang ambe kahayang ceuli kahayang mata atuh moal anggeus datang ka pae terus we urang nutur-nutur kahayang mata datang ka dagang teu nyaho aturan. Walau taqabala sofani lan lamun silih adep-adepan sopo barisan musuh li kita lin kadue gelut wan kasyafu wan qatilin lan narima katutupan ya sofan saking kang den bunuh fa inil tahama kitalun maka lamun narima campuh opo kitalun peperangan pergelutan lausun maka iku laus fi haqqi sofil akhari ing dalam hak kok barisan kang wawon wa ilam yatahim fa fi haqqi sofihi maka utawi laus ikut tetep ing dalam hak kok barisanane koti wa syahadatul adli lausun lan utawi nyakseni wong adil sawiji iku laus wa kadzalan iku kaya ikilah adli abidun utawi pirang-pirang hamba aun nisaun atau pirang-pirang wadon wagila lan den ucapakeun apa yusaratu tafarruquhum den syaratkeun apa tafarruquhum narima pisahe kaum wa qaulu pasaqatin wa sibyanin wa kufarin lausun fil asahi anu tai wajabane pirang-pirang wong kang fasik lan pirang-pirang bocah cilik lan pirang-pirang kafir iku lausun laos fil asahi ing dalem munggu kaul aso filazohi ing dalam munggu kaul aso
sakumaha kamari bahwa dina minggu kamari urang udunan jang kepentingan ruruba dek mere dek teu sarua bae dek mere kitu dek teu mere kitu artina kitu teh sacinta-cintana nu mere teh jauh ti 1000 datang ka kesel anu ngitungan anak kesel teu tertarik tapi da meureun sakitu ikhlas daripada 1000 teu ikhlas mending 1.000.000 ikhlas lah cenah kieu banda mah teu kadeulean ieu ku sasage geus pokona Allah ndeulekeun bae di kantong aya 100.000 nu dibikeun 1.000 99.000 deh jang naon teh sia meuli pulsa Gusti dek mana sih nelpon Jibril ambo si wawaniana oranganan aya jelema ngaran Jibril sugan teh malaikat Jibril di Amerika pernah aya jelema di ngaranan Jibril ku galedeg bener deh bisa babara kali boro-boro ngaran Allah benang urang boga anak di ngaranan Allah kecuali make Abdullah teradaon ya mah Jibril be bisa babara kali tah ngaran Jibril ku galedeg bae di urang mah lain Jibril ge ku galedeg bae deh taya si hade ya gagaranan teh tiba informasi bahwa orang gitu naon udunan jeung kepentingan haul minggu kamari alhamdulillah 67 juta mangkaning ieu nu deuk hadirna aya nu ti Turki aya nu ti Baghdad aya nu ti Yaman loba jasa ieu bae deuk halal hadirna sakali hadir kabeh sakali henteu teu kabeh kumaha Allah bae jadi alhamdulillah menang 67 juta lamun dibagi 15.000 urang kena sabaraha tah saurangna padahal ke rata-rata 5.000 lamun ya keur carita ngahayal doang mun 5.000 10 50 1.100 berapa gegeran atuh sia kalau teu sakola bae heran aing mah lamun saurang 5.000 pun 100 lamun 1.000 lamun kabehna aya 15.000 do ngaji tuh siapa sakaing ge bener teu jauh ti 1.000 atuh kitu ngujina tapi sakitu ge alhamdulillah il cak nu can mere sakitu ge aing can mere cenah haji minggu ieu moal keneh ke cenah terakhir ira kepoean haul deuk mere apana lain main daharna sing loba kan siapa cek babaturan teh berat tunu mere nu mere bagian nu dahar-dahar dibagi-bagi ku Allah ge bagus eta jalan pikiranna mantep mun kos kitu kabeh mantep tah tapi nu jelas lah dek mere dek teu mere akur dek menang loba dek menang saeutik akur tetep haul diselenggarakeun kitu-kitu ge eueuh beda eta mah hanya sekedar untuk tunjangan jang nu lalapa
gitu Nudi haolanana tilok dahar tara dahar urang nu ngahaolana beuki dahar kos gitulah ya tapi aya makna-makna tersendiri dina makanan-makanan nu dipake haul minuman-minuman dipake haul loba jasa dongengna boro-boro baheula cacak-cacak kuari ge pohara ngan ieu mah moal wakari dohengkeun kos kitu nu beusi pajar hayang si pajar hayang disumbang atuh henteu pokona kumaha ente we dan si Abdul Qadir lain lalagaan umur 13 tahun nyana keur arulin jeung babaturanana datang sapi ngomong sapi ngomong kanyana nanya ya Abdul Qadir lain jang ulin model kieu khuliqta anjeun didamel laisa lihaza khuliqta lain jang lalagaan ulin kieu cara batur maneh mah nyana ngadengekeun suara sapi kaget sapi eju dideulekeun ku nyana neuleukeun deui teh sapi jadi bisa ngobrol umur 13 tahun jeung sapi di urang ge loba bisa ngobrol sapi jeung kucing jana lumpat ka ieu mah begitu lumpat ngarandeg pas ngarandeg neuleuh arpah nu keur wukuf di padang pas poe eta poe arpah jadi nu wukuf di padang arpah teh katingali kadeuleu ku nyana masyaallah ngayapakna jelema nyana kikieuan ka matana beuntak aya deui dibukakeun hijab ku Gusti Allah percis kos urang lamun pas mencet HP blak weuy susu masyaallah eta ge sarua dibukakeun hijab sarua Haji Pendi pagawean eta aduh Gusti Allah agung tuh batur umur 13 tahun teh geus dibukakeun hijab ya Allah urang mah tuh geus datang ka deuk paeh huis lain di hulu bae kakelek segala kabitis geus aya nu kaliwat teh ge boro-boro dibukakeun hijab urang resep dage ka ibadah can aya komo nikmat mah man taqwa adnan nasib at-tasdiq wa taslim lantaran perjalanan tasawuf perjalanan thariqah menuju ilmu hakikat melalui thariqah hese saha pijeleumana nu endek wusul ilallah hese lain lalagaan hesena emang kumaha sih hesena cenah ge sabira zikir oh lain zikir tapi ngabersihan hate ulah aya ria ulah aya ujub ulah aya takabur ulah aya hubul ja ulah aya hubur riasa ulah aya hubul dunya ulah aya godob ulah aya jahlu nafsu hawa wa taqwa masyaallah ngaleungitkeun eta mah saleh lain lalaga sakumaha nu kamari piwalieun mamun endeu kawin be milihna geus lain nu geulis mah pandangan mata tapi make pandangan ieu dibawa ibadahna bisa henteu kitu geus teu neuleuh rupa sebab rupa mah sakadar dedeleuan mata lamun ku urang dihayukeun bae moal aya anggeus dedengean mun ku urang dituturkeun bae moal aya anggeus aamban mun ku urang dituturkeun sakumaha watakna ka hayang ambe ka hayang ceuli ka hayang mata atuh moal anggeus datang ka pae terus we urang
urang nutur-nutur ka hayang mata datang ka dagang teu nyaho aturan nutur ka hayang ceuli ka hayang sungut dagang di pamarentah henteu make aturan kulantaran nuturkeun ka hayang mata manggi awewe urang Karawang geulis mulai geus nu di imah ditinggalkeun aya sawah sakotak dua kotak dijual nyana teu nyaho aturan ngadepean mobil teu nyaho haram teu nyaho nuturkeun ka hayang mata pleng ka Karawang di Karawang mebes bae satungtung boga duit teu balik-balik ke gesengkleh we karak balik ka nu kolot gara-gara nutur-nutur ka hayang mata kos kitu lu bantak ngeridit ge nutur-nutur ka hayang mata ka hayang ceuli ka hayang irungna di stop eta ku urang eta nyetop eta lain lalagaan sesele urang hudang beta jam 1 jam 2 ka hayang mata pan hees stop ku sia ta coba ta sia goblok mata hayang hees bae sekalian diperemkeun ku aing kudu carekan cak mata teh pos gitu waktu tinggal ngelekete we ka handap gedeuk nyarekan ayo ku aing sia dipentang sia ku aing nyaho ka hayang sia mata hees kan ti leuletik datang ka umur 70 60 50 ku ari sia hees bae ku ari sia ku aing deuk dicoba ku aing ayo sia ku aing moal dipereumkeun ku aing sia deuk dibentakeun deuk diuk aing mah bila perlu hees na bari diuk sia atuh sarua-sarua keneh saha kitu merangan mata urang umur geus sabaraha tahun datang ka ku ari nu 50 nu 60 nu 70 can nyorang merangan mata tina supaya hudang ti peuting pake maca Quran pake maca sholawat can nyorang urang datang ka ku ari sahayuna mata bae deuk kumaha jadi walina mandi subuh beres nangtung isuk-isuk diuk karepeun imah si embal liwat dideulekeun keneh deuk kumaha laguanana tuh kan na ieu batak gesek jasa urang hayang usul ilallah kudu ngarobah karesep mata karesep ceuli karesep irung karesep sumut etalah ngaranna watak mun masih kene nutur-nutur watak atuh kos urang we kos kieu wayah lalongsong ngaji wayah ngabesa atuh pere ngaji kitu bae terus bae wayah teu boga duit ngaji wayah boga duit ka puncak atuh kitu bae terus nutur-nutur watak urang teu pernah diperangan ku urang watak nah ieu urang mah leutik jasa leutik tuan Syekh mah geus tilu peuting teu dahar kemudian aya nu mere duit tuluy dibelikeun ke khubus roti suka masjid jana salat heula deuk didahar kumaha eta begitu deuk didahar ditegur ku Gusti Allah masyaallah masyaallah cek Gusti Allah wahai Abdul Qadir syahwat mah lain jang jelema nu kuat innamas syahawatul liddu'afa'il mu'minin eta maka hayang dahar nginum roti jeung sajabadat tama jang mukminin anu lemah nu dhaif nu salatna kudu dahar bae mun teu dahar teu jadi ngaji ge mun teu 2 piring wuduk atuh teu jadi dhaif tuh tama ainu kuat mah ulah kudu barang dahar cukup ku subhanallah jadi kekuatan ya Allah mantak dipicen ku jana dibikeun geus tilu penting teu dahar deuk didahar ditegor dibikeun maca subhanallah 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 teger awak gagah dicoba ku ente dicoba ku harima ketika orang lapar lah Tuan Abdul Qadir ge maca subhanallah
Hayang nyaho coba subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah bagi letik ya, subhanallah begitu begitu. Subhanallah bagi wasaran. Cak majikan ka bana soran eta sih. Mang di deuleu gagoler. Can kataekan urang. Sebab naon atuh teu pugu-pugu maca subhanallah nu nungtun. Tuan Syekh Abdul Qadir mah ditungtun teh ku Gusti Allah. Langsung kilah. Aya nu ditungtun ku guru kieu. Aya nu ditungtun ku Kangjeng Nabi Qadir alaihi salam kieu. Aya nu nungtun ngaranna mursyid. Urang mah kuari kajajaden. Buah daging, raga, gajuk, petet, jajadian ngaranna. Datang ke amis bege tek cerita buah. Hasumna ge luar biasa. Boro-boro urang anu kos kieu sampurna. Nu nyiram teu kuateun. Ngadahar buah daging anu jajadian teu kuat. Hasum teuing. Eta teu kuateun. Oh, nu jajadian bagus. Oh, tetep dipelak, diurus. Ngurus nage make aturan-aturan urang ge sarua. Na kuari urang keur diatur melalui ilmu fikih. Syariat ngaranna nu rapi bae baru syariatna sebab Kangjeng Nabi ngajak ka Allah, yu cak Kangjeng Nabi urang ka Allah, jak urang asal ge ti Allah melalui syariat. Lantaran ieu mah geus hebat syariatna, yu hayang leuwih hebat melalui thariqah. Lantaran di thariqah konsisten hebat teu culak-cilik datanglah ka hakikat. Ngomong masa menit bisa. Tapi orang coba-coba ya, dek beres syariat, salat subuh jam 7 bae. Wih, luar biasa. Hese dek hayang jam 6:30 ge hese jasa. Lantaran keur peuting tah nonton bola. Komo ayeuna acara Natal pan geus mulai. Urang kababawa. Pasar tengah malam dibuka diskon 50%. Nu datangna Haji Mukmin, Haji Soleh, Haji Faiz, Fauzi. Bangsa duka itu tah. Ki Haji datang kadenya. Ki Haji goblok tolol bin boloon teman. Di balik Natal teh aya makna-makna tersendiri. Di balik pengurangan, pendiskonan dan lain sebagainya. Urang kudu kababawa kuno kos kitu. Dulah urang mah biasa bae. Ke masjid, ke mushola, ka imah, urang mah kitu. Teu kuat meureunna teu rame di masjid. Teu rame si Udin deui. Puyeng aing di masjid ceuk. Naon eta lantaran sawah, watek. Ye, tapi padahal lamun urang make deuleu mata hate mah di masjid aya Allah, masya Allah, kapanggih jeung Allah. Emang Allah di masjid tuh kan gitu tungtungna, kan gitu kan tungtungna tuh kan. Oh lain gitu, lantaran di imamati rok maca Quran, di kantor makomo, di masjid masuk maca Quran. Quran eta kalamullah, minimal kapanggih jeung kalamullah. Sungut urang kakara ke hate mencah. Sebab masih kena kalapis hijab. Dek galegitkeun hijab, oh kudu pantang heula. Pantang dedeleuan, pantang dedengean. Nu mantak boro-boro kelas urang atuh kiai ge masih beukeun kene duit ti bupati. Kumaha usul atuh masih kene nyeun proposal. Kiai masih kene beuki ka duit kos kitu. Ulah nyaritakeun wali teh kos kitu mah. Ulah mendingan nyaritakeun nyandung. Nyandung bae geus mah nu sok nyinan proposal mah tuh. Teh jauh. Mentek hese dituturkeunana. Babna bab dunia pantama bab bangunan. Walaupun syiar jauh keneh teh ka Gusti Allah. Jauh. Lantaran aya muatan di jerona aya unsur ria, jah dan lain sebagainya. Jadi bere we ku bupati marah.
iyalah nuku urang dihaulan lain jelema sambarang lain jelema biasa jelema anu geus kitu nahan perwatakan mata celi irung sungut nah, gitulah carita toriko nama ambalaya kuari urang mendek bertoriko di Indonesia bae toriko pun dihitung leuwih ti 25 leuwih ku NU pernah dihitung di muktamar toriko di Indonesia aya Satoriyah aya Tijaniyah aya Utsmaniyah aya kitu Qadiriyah Naqsabandiyah aya deui kitu ngaranna naon Ghazaliyah dan lain-lain sebagainya ambalaya toriko. Tapi kan di deuleu ku urang nu bertoriko teh eta tadi nyokotan duit larangan-laranganna dagang limbah nyandung deui nu bertoriko teh lain hayu ngabersihan perwatakan syahwat tapi ieu mah dihayukeun syahwat lamun urang hayang ditoriko mah lain haju dihayukeun tahan cara nahanna kumaha dika Allah keun jelema nu geus ka Allah bae bakalna cukup ku saaya-aya ke lamun geus usul kakara opat sekaligus opat ulah dua-dua opat geus paeh di beuteung paeh oh ali toriko paeh di luhur beuteung nah iyalah urang kese caritana mun caritakeun ibadah ka Allah nu pohara supaya mantepnya wali bah geus eueuh we pikiranna naon hiji we Allah dumantak tuh keur carita Syekh Khalil Madura nyana keur mondokna keneh di Tuban we geus bisa nyeungseurikeun lain nyeungseurikeun teu karasa imamna lantaran di jerona aya sanguan nyana teu daekeun berjamaah seserian nyana makanya salat maghrib panarita salat maghrib keur majuna ghairil maghdubi alaihim seserian rakaat kedua diseru seserian beres salat kiai langsung udang siapa tadi yang ketawa-ketawa enggak sopan tuh waduh langsung akhirnya ku santri-santri iya kamu Khalil kenapa kamu ketawa-ketawa ngeganggu orang sholat beres kamu lantaran di non gitu ditanya terus saya makanya ketawa terus itu di hati kiai di imam ada nasinya kaget kiai orenganan eukeur tadi maca Fatihah teh nyana teh lapar jadi benyana inget ka bakul keur diaduk-aduk sanguna keur ngakel lah cek urang langsung dibawa ka imah berarti lain jelema sambarangan ya masya Allah tuh geus kanyahoan berarti nyahoan teu daek berjamaah nya teu daek berjamaah lantaran di jerona aduh lamun ka urang Ki Khalil geus moal jasa aya Avanza di jero teh aya Scoopy di jero aya Beat aduh aya motor Beat aduh Gusti Allah agung komo nu SMS dambung kanyahoan kuno kolot mah nu jahe anyar cek Khalil mah jurig salat kos kitu mah lain jelema tah mal daek ya Allah urang mah teu daek nama umum teh aya santri ustad datang ka mana Masjid Al-Ittihad atawa Al-Azham lantaran gede yuk ganjaran berjamaah barang neuleuh make calana make teu make kopiah eta embung neuleuh zahir sakitu teh lantaran naon urang masok make adabnya mah teu make adab teu bisa disalahkeun embung padahal mah cak pikir masih masuk kene nu penting babacaan Fatihahna rapi kulantaran ieu masok make adab make kopiah make samping ieu mah kurang adab embungeun dina bab adab zahir atuh pasti bae kesel ngamakmum kana kos kitu mah embung teu bisa disalahkeun eta gelang zahir ge eta mah masuk syariat keneh kuari
bagus pakai kopiah, pakai udeng-udeng, kemudian pakai jubah. Wah, bagus ya imamnya. Pas majeunanya mulai setar bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Teu beres. Embung aing embung makmum. Pantes aya kasalahan-kasalahan. Eta kakarak zahir doang, can diteropong hatena. Masyaallah karim. Mentak teu ngahiji da umat Islam ieu lantaran ku loba jasa variasi. Ya ahli sunnah, ya Muhammadiyah. Ketika dek berjamaah embung aing mah ngamamum kamu. Muhammadiyah ge tuh masalah tah jam make bismillah ieu ngahargaan henteu aing embung we pokona macak aing embung-embung. Geus bae embungnya nama. Muhammadiyah embung ngamakmum ka ahli sunnah. Bung, padahal tah mancan sakumaha biasa kene. Masalah tah mah Bos. Muhammadiyah ngamakmum ka NU ngamakmum ka Muhammadiyah penting akur aturan-aturan. Masalah sebetulnya organisasi. Tapi tetep bae gede ke ideologina teu hayang ngamakmum. Teu bisa disalahkeun nu sabenerna. Lantaran nu ieu make adab nu ieu teu geus nu make adab embung ngamakmum ka nu teu make adab. Ajeun salat sorangan digeunggeurekeun elos. Orang salat sorangan Allah di tukang deket tembok ya supaya ulah anu ngamakmum. Bila perlu mah asup ka temboknya na. Ulah sia teh bukan di makmum embung kayak ngamakmum embung teu bisa disalahkeun aya makna tersendiri di jero hatena. Sebab naon jangan naon yang ngamakmum ge sebab geus kitu maka lepis teu pake kopiah. Budak sakumaha deuk nonton film. Salat ulah deuleu zahir da batin dah zahir da kos kitu komo batin si ulah sok nyanyahonan geus saya mah nyanyahonan main bae teu bisa dihijikeun geus teu bisa dihijikeun ka jeung kumaha gitu sebab daun nyahoeun nya lah kos kitu tuh eta kakarak zahir komo mus nyaho ka batin kurang begitu ndak ngamakmum ka kiai nyaho ya batin waduh proposal can turun batin dah wah malah hayang dikiaikeun hayang dimamakeun embung ngamakmum dah teu bagus pan deuk ka Allah ieu teh ya nyana nyupiran deuk dibawa ka Allah kok ka proposal sih mampir kok mengkol sih kapan sa kok mengkol sih ka hubul berbagai hubul jelema nu geus aya ka batin wah bung deuk ka Allah mampir da loba teuing tuh kan kitu bantak ngiraheun ngamakmum nu plong-plongan ka Allah eueuh pikiran duniaan dan lain sebagainya nikmat di makmumanana ku urang Allahu akbar tegep ngiraheun sebab janana bener-bener ka Allah urang ge kabawa tah situasi kos kitu teh kabawa osokna keur salat ya aya mengkol jadi eueuh kabawa ku imam sebab imam no yu ngejek-jrek we ka Allah kos dalang ngejek-jrek wah ngina beda karazana kos ceramah kiai bagus sih dalilna loba tapi kabaca we kurang sentilan-sentilan Golkar kaharti ku aing berarti di balik ngaji aya muatan Golkar di balik ngaji aya muatan Petilu di balik ngaji aya muatan PKB di balik ngaji aya muatan itu urang ge di balik Natalan aya muatan di jero ulah urang salametkeun awak urang akidah urang ulah kabawa sakaba-kaba moalila urang hirup di alam dunia besi jadi mamala salametkeun urang mendingan maca Quran zikir maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu mah urang keur ngabahas tentang istilah laus dina masalah pembunuhan nu lamun aya nu ngabunuh seorang terbunuh pelakuna kan kudu dijelaskan
saha pelakuna. Oh iya nu tinggalin ieu saya haji keluarga Haji Asmawi Cikupa Talaga Haji Atinah binti Haji Aswi maut kemari. Kemudian Abbas bin Haji Amsar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya mayit ngagoletak di sisi jalan eta pelakuna kudu kanyahoan. Cara ngayahokeunna selidik. Urang mana ieu korban? Kajadianna di mana? Andai kata ternyata korban teh urang Cikupa. Kajadian di Belaraja aya urusan naon sih ieu korban jeung urang Balaraja. Saha si babaturanana nyana bergerak apakah di ekonomi apa di politik, nyana bergerak di bidang naon, mun dagang naon sarekan-rekanna. Ya, ieu mah keur carita atuh polisi geus leuwih jitu kos kitu sebenarnya. Nganu mantak henteu tuntas di Indonesia lantaran gaji polisina leutik. Jang jelidik ke arah eta teh modal. Andai kata aya terjadi di Balaraja nu ngamodalanana saha lantaran pihak Polres teu nyadiakeun modal jang nyelidik eta. Pihak eksekutif pemerintahan teu nyadiakeun. Polisi kan nu karena Allah. Nu karena Allah lillahi ta'ala. Allahu akbar. Mana polisi nu karena Allah? Meureun cara diwali mun karena Allah. Buktina walingi malulu. Tapi kan perlu penanganan. Karena pihak korban, keluarga merasa penasaran, ya otomatis lapor ke polisi kudu dimodalan. Lamun memang saluluguna mah modalna puas pihak korban ge. Nyelidik ka mana ya? Karangkas sabaraha duit tak karangkas. Jeung dahar-dahar puas. Tapi kan kadituna penyalahgunaan jadi proyek. Iyalah di Indonesia nu teu anggeus-anggeus. Jadi lamun jelas mah neanganana ngeunaheun. Kehilangan motor, lapor polisi. Nyana neangan ka mana-mana jeung jaringanna geus luar biasa kuari mah teu mungkin datang ka teu beunang teu mungkin. Lantaran komo lamun urang nyaritakeun tentang permainan mabes. Ya, babari jasa. Kanyawan titik komo mun mawa HP mah. Lah, tamang geus. Kula baheula keur di mabes geus nyaho jasa. Ya, itu mah urusanana kecil, titik mana dan lain sebagainya. Kanyawan mah deuk lumpat ka mana? Kanyawan kajen kukumaha ge. Sebab lah Indonesia teh leutik geus dikurung. Kejadian di mana? Di Balaraja. Naon ieu kitu si korban teh ternyata hanya pedagang di pasar, moal jauh musuhna hanya orang-orang sekitar pedagang eta keneh. Sedangkan sekitar eta mah moal jauh lompatna paling karangkas betung. Dari jauh ke Merak, dari jauh nyebrang ka Lampung. Leutik kabeh kos kitu mah komo nyana mawa HP. Ieu tah suara HP teh geus bisa dideteksi. Aya di mana teh suara HP sakali bae nyana HP teh kanyahoan. Geus teu kudu make satelit Amerika di urang geus jago jasa mun hayang nyaho mah. Suara HP titik suaranya Lampung. Segera ka ditu. Tak komo nyana HP deui mah tah geus langsung kanyahoan teng tak di dieu berarti suara. Tinggal diteangan di dinya. Ya, geus gampang biasa tah mah. Gampang lagi gampang na deui. Belah ditueun gampang belah dieun. Belah dieun gampang tah geus. Gampang ona berada belah dieun gampang.
kudu benang benang kok bisa tebara renang sih iyalah nungondisikan nyana karena Allah ketika dikondisikan tesalulu guna eta jijaikan proyek kan nutu betahna nek ngarobah eta geta bangsa Indonesia tas seleh ieu kuarikan aya pohara ya di Belanda Gus Dur kuari ngayakeun kitu acara wayang kulit Gus Dur geus eueuh tapi nyada ditu ngayakeun nyaritakeun ieu kesalahan dalang nyaritakeun tentang ngamaenkeun wayang Arjuna lain kitu bertingkah seperti Arjuna Sami Aji lain bertingkah Sami Aji teu sesuai jeung aturanana kabeneran ieu Semarna eueuh coba ge di Belanda mantap ulin mah ulah ka Citra deh sekali ke Holland atuh Masya Allah ieu isyarah anu luar biasa dalam ngamainkeun wayang dipaenkeun teu sesuai jeung aturannyana teu sesuai jeung karakterna kabeneran ripuh lantaran Arjuna na Gatotkaca dan lain sebagainya ditanya di negara mana tanya jawab apa di negara Astina apa di negara Hijri naon gara tuh pan sia nyaho jasa pan dasar meureun sia mah dalang ongkoh meureun da ieu teu ngabejakeun apa ti Astina apa ti Pendawana kabeneran deui neangan lantaran ricuh jasa ieu penonton kalut kabeh penonton lantaran setiap wayang main ieu teu sesuai jeung aturanana penonton demo kabeh neangan Semarna eueuh iku ari teh keur neangan Semar ya Masya Allah berikut anak-anak Semar gareng cadai cepot cadai goreng cepot aya di dieu aya keur nunggu dundutan eta si cepot aduh beres cepot tuh beres aduh cepot jadi raja semenit iya unik Gus Dur mah kok bisa kos gitu wallahu a'lam jadi tegarti Gus Dur geus maot tapi masih keneh seperti eta nyana aya di satu ruangan eta kos gitu tegarti Bu itu sih boro-boro kos gitu ngaji gitu tegarti tuh boro-boro jadi tegan eta tuh ieu keur kuari keur neangan Semar mun ku urang di manaan sieun sebenarnya paingan gubernur aya tandingan DPR aya tandingan ya kan yo ieu kan kudu diselesaikeun ku si Semarna biasana Semar mah tilok hajuk wari saralah main Arjuna keluar ti karakter Arjuna cepot keluar mangkaring cepot nah Semar jeung santri nu opat ieu kalut sieun kula mah sabarna isyarah eta sieun Masya Allah kiai lah ka Belanda ulah sok nyaho sia sok nanyakeun aing segala naon siapa bae datang ngawudu kees balik geus nanyakeun aing kira ka Belanda kumaha sih sia ya Allah ya Rabbi sieun mah aya risi mah aya Masya Allah wagari Semar kan sok nasehatan Semar eueuh ya Allah ya Rabbi iyalah Indonesia kuari keur teu boga Semar dalangna keur teu nyaho aturan mana nu kudu iraha kudu dipaenkeun teu nyaho waktu tigal urang mah geus bae tah ulah jaritakeun kos kitu teu masa kadar siloka kuari mah urang nglobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu di tengah-tengah kekalutan politik, ekonomi, budaya, urang mah biasa bae ka Allah. Abeh tentrem, abeh tenangkeun bae batur mah. Urang bae ulah milu kacok ulah. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, iya ya kos kitu ada Gus Dur bata. Aduh, rada aneh oge. Nah, lakuna mesti lamun nyaan di tangan gampang. Ieu mah nu terbunuh ge pelakuna teu kapanggih lain teu kapanggih teu dikondisikeun
ketika dikondisikan jadi proyek ilah nu beratna sehingga jelebak kuari leungit kotor geus embung lapor ke polisi. Bung lah kurang gitu. Waktu hilang ayam kambing, hilang kambing kerbau, kos gitulah jadi. Bung aing malah geus kajen. Dari kotok maning kotok bae leungit, teu kudu ambay-ambayan kambe segala. Nah, eta anu kos kitu tah. Jadi di urang polisi di satu sisi urang butuh, di sisi lain nyana eueuh nu ngadanaan. Eueuh anu ngadanaan atuh jeuh. Mentak nyana ngaharepkeun danana ti urang. Sadegeun urang lolobana susah, terbengkalailah permasalahan. Hanya orang-orang nu berduit lah anu bisa melaksanakan kelanjutan tentang kasus tersebut. Jelema leutik wal bisa. Sebab naon saha nu ngondisikeun polisi. Tadi kondisikan eueuh kucuran dana ti ditu. Tuh kos gitulah keayaan Indonesia nya, mun hayang nyaho encan abri. Leuwih parah tibatan polisi abri. Hehehe kumaha gitu. Encan DPR. Oplok gitu. Kumaha emang naon diselesaikan emang punya anak gitu. Lamun nyana nyelesaikan masalah marah rapi. Jan teu geuningan teu rapi berarti nyana gawe. Nu ku urang kamari dipilih teh teu boga gawe. Talalianan habak DPR. Beusi boga tetangga DPR geus maning talian gantung. Berarti beneran deui. Aing menu kena sasaran. Yo keur carita doang. Kaayaan negara kos kieu kitu doang. Geus atuh lah tetong gantung-gantung. Lah cenah aing mah DPR teu gagantung mah ngagantung maneh we. Sia deui orang. Geus tah, ieu berbagai kasus pun dicaritakeun ieu tentang pembunuhan pan kamari ge wa kadzalika. Kitu keneh berbagai kasus. Neuk mutuskeun kumaha jaksa, dek putuskan kumaha hakim, lamun teu disodorkeun ku polisi, sedangkan polisi bisa nyodorkeun pelaku teh. Nah ieu teh kan kudu dibiayaan. Nah nu mantak mandul hukum di Indonesia. Urang mun nyaritakeun Indonesia negara hukum nu mana nu tuntas. Kos gitulah balik deui ka rakyat. Nah ketika dikaji, oh jaheuh nya mana nu beres yeuh. Kos gitulah boro-boro nu teu jelas, nu jelas we Antasari can kumaha datang ka kuari. Kasus geus pugu Pak Harto Majahajo, Pak Hartona Isdet. Kemudian berbagai-bagai saha deui coba. Zainuddin mana MZ? Dan lain-lain sebagainya. Emang aya nu tuntas eta bae geus jelas teh tuntas atuh ngomong urang. Naon sebabna? Dijadikeun proyek. Tah kos kitu ieu mah supaya nyaho bae ulah bebejakan sejen. Ieu mah asal urang bae pada urangna bae. Ke mamang di itu ngomong gitu deui pada urangna bae. Ke ngomong deui pada urangna bae nyaho kabehan tunggu. Kos kieu lah negara urang. Betah kos kieu teruskeun. Teu betah robah. Ya ieu mah negara anu urang lain anu SBY, lain anu Jokowi. Mentek teu meunang semena-mena nyana tunjak-tunjuk negara urang. Nang naikeun urang nu nurunkeun ge urang. Etalah di negara demokrasi ngomong mah ngeunaan laksanakeun Gusia. Wow, Gusia di kursi enak aya lu. Gue sembarangan lu mau nurunin gue. Gue belum tahu lu di belakang gue. Enak aya. Lu naikin doang nurunin kagak bisa lo. Waduh. Nih Jakarta nih. Aduh, cek Ahok teh ayo lawan gue. Teu bisa lawan. Deku mah coba ngajerit tinggal ngajerit. Iya demokrasi kos kieu betah terus kan. Teu betah pikiran Gusia. Kumaha sih kieu maksudna? Aing mah sakitu doang. Betah terus kan teu betah pikiran Gusia. Lah cenah geus moal mikiran teh mah sia mah teu mikir. Cenah ka kieu deuk ngaji naon? Da sia mah dengekeun bae sih ngauduk geus naon geus. Puyeng-puyeng amat sih. Walau taqabala sofani aya hiji pabrik ieu pabrik teh rugi bangkrut sehingga ieu
jerona dek dijualan mesin besi dan lain sebagainya. Datanglah seorang geng nyurpai kadinya, ternyata luar biasa. Geng tekan lain hiji, geng Pasar Kemis asup, geng ti Bojong di asup. Tungtungna geng jeung geng teh ieu henteu sinkron. Terjadilah perselisihan paham. Cek geng Pasar Kemis, ini adalah jatah gua. Cek Bojong, emangnya si Inci si Engko ini adalah itu kakek kamu. Ini tetap milik aku. Bojong teu ngarti, Pasar Kemis teu ngarti. Semar eueuh. Kan nu sehat. Ai kira Semar makan geuna sia kabehane kana yang pitayeun. Ke tungguan aing deuk ngomong. Ja pitayeun mah di beteung sia ge aya keneh. Pitayeun mah di beteung sia teh geus jadi tai aya ja kitu-kitu keneh. Cak Semar teh ketenang aing nu ngabereskeun. Sia mah pokona mah nyaho beres baheulana. Deulekeun di luar ka aing ke nu bakal nyelesaikeun. Waing dijual duitna jang aing sia mah neulekeun bae. Ku Semar makan cicing bae daripada raribut mending ku aing. Semar mah ngeunaheun bae deuk kumaha ge sebab naon? Semar mah geus embungeun dunia. Lambang wayang anu embungeun dunia adalah Semar. Hei, deuk naon ku kumpul nu mentak leumpangna ge beda Semar. Salengkah dua lengkah tuit neuleuk ka luhur. Salengkah dua lengkah nyeuleuk ka katuh. Salengkah dua lengkah nyeuleuk ka kenca. Semar teh. Kek heula cak Semar teh. Aya naon ieu di dieu, naon di dieu. Eta Semar. Urang apa monoton. Wow, pahar. Geus leuk-leuk ka kenca ka katuh. Mentek teu bisa nganasehatan. Nah, ieu kuari eueuh Semaran di Indonesia. Cak Gus Dur. Wah, cenah kieu nyaho ti mana? Ulah sok aya nyaho ti mana sia mah dengekeun. Goblok meureun. Yang di Belanda aing. Ira ka Belanda, sia aing nyaho bae. Tuturkeun aing atuh ku sia. Ira ka Belandana naik naon? Tah, ieu. Bojong marah, geng Pasar Kemis marah. Wah. Teu bisa disinkronkeun ieu mah ieu. Golok geus hambalaya. Otomatis Bojong berikut anak buahna turun kabeh, Pasar Kemis turun kabeh. Ya otomatis kan perang. Ieu teh perang teh lain sabilillah, sabilil besi. Iya pasti. Nah, ieu mah peperangan kos kieu mah ieu mah al-qatil wal maqtul finnar. Nu mayan jeung nu dipaehan neraka jahanam kabeh. Boro-boro eta tuh cacak-cacak di negara orang nu kuari bae ge demo. Polisi ngamankeun, terjadilah bentrok pembunuhan al-qatil wal maqtul finnar. Pancak polisi emang ngamankeun negara nyana teh bugot di mana horeng siang ngalaksanakeun Al-Qur'an apa naon. Janu dingaranan bugot mah eta jelema anu ngarusak ada tatanan Al-Qur'anul Karim. Ai di urang. Mata polisi anu geus ngabunuh sabaraha urang neraka jahanam sia. Cenah kula mah pan perintah ti atas atasanana ka jahanam. Pan ieu mah demi negara presidenna jahanam. Eta emang geus ka jahanam kabeh. Jalain make Al-Qur'an deuk kumaha atuh. Hadena cek DPR aing mah teh jahanam sia. Sangeunahna segala henteu-henteu. Ieu keur carita supaya urang sadar. Ieu mah jang supaya sadar oh jaheuk tah abeh kitu doang. Lain berarti urang haju enduk nyieun masalah ini mah oh jaheuk tah abeh jaheuk doang. Ulah kieu di mana salah ini. Oh salah ini mah. Ya, budak. Teu nyaho nu di luar naon teh sia. Cak aing ngajina boleh ditangkal asem. Teu nyaho jaran. Ih ngaji ka mana sih nu sebenarnya? Bojong. Jeung Pasar Kemis ya geus ngacacar. Di dieu jago kungfu, di dieu kungfu boga, di dieu silat, di dieu karate, di dieu karate, di dieu silat. Di dieu besi, di dieu besi.
pokoknya permainan-permainan tim mimiti Cikalong datang ke Kalong ngampi aya kabeh. Cikalong, Cikaret dan lain sebagainya geus sarayap kabeh memperjuangkan limbah. Nah, dua kelompok Bojong jeung Pasar Kemis geus ngajajar, kemudian ngayakeun peperangan good. Ayalah nu korban ieu saha nu disalahkeun nu mana pelakuna. Sedengkeun ti Bojong aya meureun saratusan mah, ti Pasar Kemis aya saratusan mah. Nu korban ieu kan kudu aya anu tanggung jawab. Saha ta pelakuna kudu kanyahoan. Kudu kanyahoan ieu. Walau taqabala sopani lamun adu hareupan dua baris antara kelompok Bojong jeung Pasar Kemis likitalin memperjuangkeun limbah datang ka ribut wan kasapu kemudian campuh teu kanyahoan an qatilin ninggalkeun mayit yakni korban ta teu kanyahoan ieu teh hese painieu tahama kitalun lamun campuh peperangan ieu falausun pihak sopil akhor maka terjadi laos teh korenaan itu nuduhkeun karena kekuatan pelaku saha pihak mana ialah pihak sopil akhor hak barisan anu sejen yakni anu terserang kan diantara barisan teh aya nu nyerang aya nu diserang ketika aya dua baris teh mana pihak anu nyerang apakah pihak Pasar Kemis nu nyerang ke pihak Bojong apakah pihak Bojong nu nyerang ke pihak Pasar Kemis pihak penyerang ialah anu kudu bertanggung jawab terhadap korban anu terbunuh anggir selidiki sabaraha urang eta mah babari sebab eta mah kahitung kan jelema 100 200 tinggal pimpinanana saha ta pelakuna tinggal dikonfirmasikeun ieu kudu tanggung jawab lain sabilillah. Hari perang mah kapan perang makin loba anu dibunuh makin dipuji ku Gusti Allah. Ngabunuh teh haram tetapi ketika lillahi kalimatillah sabilillah nah ieu makin loba anu dibunuh makin istimewa di mata Allah. Hiji ngabunuh istimewa, dua tambah keistimewa, tilu leuwih istimewa, 4 5 gelap 10 luar biasa keistimewana. Makin loba anu dibunuh makin istimewa. Sabilillah. Ieu mah sabilil besi. Limbah. Berarti bentuk di negara urang teu jelas. Nah, mantap kula sok wani-wani pakai aturan lah. Karunya ieu mahasiswa di urang geus sabaraha puluh ratus mungkin ribu nu korban memperjuangkeun rarasaannyana boga hak lantaran ieu teh negara urang lain nu DPR lain nu MPR lain nu presiden nyana mah hanya melaksanakan aspirasi ti rakyat tu ditampung ku DPR dilaksanakeun ku kitu pemerintah tetapi kan kenyataan anak loba kesenjangan wajarlah bagi jelema anu dididik soal ilmu politik wajar kami ieu nuntut soal hak kami di lapangan ternyata disiksa penyiksaan eta tanggung jawab engke di akhirat ieu mah lain memperjuangkeun agama memperjuangkeun rarasaan boga hak buruh teh mahasiswa teh dan lain sebagainya wajarlah lamun urang nyaritakeun kos kitu sebab dititipkan Kang Bung Karno titip negaraku hati-hati bawa bangsaku dan bawa bangsa kita untuk kesejahteraan apapun yang diinginkan oleh rakyat pertimbangkan setelah ditampung dan pertimbangkan putuskan ternyata kan pertimbangan iya kan sebelum nyaritakeun kos itu jadi negara naon kos kieu demokrasi teh betah ya terus gitu teu betah pikiran Gus ya maksudna kumaha sih aing mah kitu bae pokona ieu negara kakara masyaallah encan urang lamun nyaritakeun tentang agama nyaritakeun tentang toleransi agama
Orang nyaritakeun toleransi agama kok Islam selalu dikalahkan padahal mayoritas kapan di Indonesia teh. Sedangkan kapan di negara demokrasi makan suara mayoritas kapan nu dimenangkan, tapi ternyata suara mayoritas Islam teh didengar ku pemerintah. Kami tah sebagai masyarakat Islam nu salah apa pemerintah sih? Ketika nyaritakeun toleransi selalu nyana bae nu dibela kumaha sih lalakonna. Tanggeus. Deuk kumaha coba teh urang mun nyaritakeun kos kitu. Ayo isuk pagetos serangan-serangan Kristen atuh luar biasa dinaungi nya nama kapan ku negara lantaran pemerintahan anak teh nu penting mah aya kieu bae aya polos lulus tidak ada polos mampus eta kos kitu deuk kumaha tah di negara urang. Ayo coba gerak pelaksanaan anak kok penuh kesenjangan sih mun ku urang di pikiran bae repot gitu aja kok repot. Nah, balik orang ke Allah, keun bae itu. Urang mah balik bae ka Allah, anak ibadah bae ka Allah, nu penting mah yang menang ridho Allah bae jadi pikiran sakitu teh di pikiran sakitu. Diperjuangkeun sakitu teh perjuangkeun sakitu, haju aing memperjuangkeun anak gejalah can puguh menang ganjaran ti Gusti Allah. Jagening lain make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim secara demokrasi ge aing memperjuangkeun demokrasi jageninganan bohongan. Bae pelaksanaan anak anu beneran aing mandek ka Allah bae tuturkeun ulama tuturkeun para aulia-aulia Allah abeh tiis sejuk ngeunaheun engke bakal memandang manusia akur pada makhluk Allah nu beda imanna nu ieu iman ka Tritunggal Yesus Kristus nu ieu ka Gautama nu ieu ka batu nu ieu ka nirwana dan lain sebagainya. Urang mah percayana ka Allah allazi khalaqas samawati wal ardh wa ja'ala zulumati wal nur. Urang nu bener. Inna dina indallahil Islam. Di Indonesia bakal loba kelenteng-kelenteng. Bakal loba vihara-vihara. Geus puguh gereja-gereja. Ayolah negara Indonesia terus demokrasi wa imamna ya Amerika ya terus baik wa Amerika dikondisikan mesti kumaha ya orang tinggal sadar apa henteu ieu urang di negara urang seperti kos kieu make aturan-aturan eta lamun urang atuh hayang robah mun urang betah teh teruskeun itu dipasakeun ka urang bagaimana rakyat dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat tai podol sero ngomong doa jadi rakyat oleh rakyat untuk nyana ganti kurang selain untuk rakyat itu pertimbangkan rakyat anu kelas elit sabaraha kelas penengah sabaraha kelas handap sabaraha nyana mamikiran teh urusan perusahaan antar negara kelas menengah perusahaan bagaimana nyaritakeun ge meuli baby band meuli Lexus meuli Rolls Royce dan lain sebagainya dihandap mah boro-boro nyaritakeun meuli kos kitu hayang boga kitu motor prima bae ge hese jasa ulah motor beat ulah hayang prima bae nu urut geus teu kabeuli lantaran nu di pikiran aing kuari dahar ke sore kumaha isuk dahar ke isuk pageto kumaha anak makaning dihitung geus 12,5 loba kumaha coba eta anakan ben kumaha nah ieu tah rakyat eta kula bae nu cicing we di imam mikiran kos kitu kunaon bupati henteu ji oge nya tuh kan buktina ieu rakyat teh rakyat leutik ketika urang cinta ka Tuhan Abdul Qadir paling jago 1000 kan eta teh ku teu boga berarti atau ku pelit kan yuk keur carita bae heulanan nya hono pelit ya teu boga kan eta mah urusanana cenah kieu sok juga dijadinya ya mah kebenaran bae atuh rakyat leutik sok geura dideuleuh ku urang rakyat lali lain lalagan eta rakyat eta lamun urang nyaritakeun buruh kuari di pabrik sedangkan segala rupa naik nah jang daharnyana jeung jang mayar kontrakannyana boro-boro mikiran hayang meuli motor hayang meuli imah sedangkan pikiran hayang boga imah mapan kabehan
hayang boga kendaraan kan kabehan imah bae heula boro-boro nyana engka beli imah dahar jeung mayar kontrakan ge kan sulit. Nah ieu kumaha kan rakyatnya anak bongan nyana hayang jadi camat, bongan nyana yang jadi bupati, bongan nyana yang jadi gubernur, bongan nyana yang jadi presiden atuh eta kapan mikiran nu kos kitu kumaha. Wah, cok presiden puyeng mikirin yang gitu aja mah tuh. Ulah jadi presiden atuh sia. Jadi rakyat aing atuh jadi presiden. Coba lebih parah bisa ya. Aju kudu kumaha tuh kan loba aset. Indonesia teh negara terkaya sadunia. Sadunia ieu teh kira-kira sadunia. Berarti 5 benua terkaya alam sadunia. Masya Allah. Teu kudu make minyak, teu kudu make segala uyah, teu kudu nyaritakeun kitu urusan besi. Batu cincin be ujianana di Indonesia mah pohara jasa koral bisa digosok atau di Indonesia batu bangkong digosokan dibeli ku encek katipu sebenarnya namanya disorot ku encek tidak ada uratnya urat naon eueuh aduh Masya Allah unggal daerah ieu teh batu cincin Garut geus puguh istimewa tamat tiba heula Kalimaya Maja geus jelas tamat tuh Palembang geus jelas tamat tuh tiba heula termasuk Aceh urang mah kakaraknya hore dare ti kuari pada tiba heula lain lalagaan eta teh Jawa Timur Teluk Agung dan lain sebagainya geus lain batu cincin bae di urang mah meja sameja pakai batu di urang teu berharga Tulung Agung bawa coba ke luar negeri dijempolkan kunyana ya dijadikan ku jelema bisa mah ya aset negara ya wow jual beli batu istimewa batur monggus ka mana-mana urang kakara keur ngagosokan warina batu mah digosokan pambajikan mah cileuhan teu dipandian bego ta budak eta nu edan gara-gara gos gara itu batu geus dijejer-jejer baeus digosok dikumbah anak mah enya teu dipandian gue nya percis orang Garut teh tarolol eta orang Garut kiai na ge tarolol emang kumaha isuk-isuk teh can nyanana can mandi geus mandian manuk dipandian gue nya geus di dituit tanya ku urang manuk kana eta wow iya pakis iya anis iya wow sere lain-lain sebagainya beres di pandian ai bapak tos mandi acan aduh ai madok di pandian nya henteu geus kajen mamang mah teu mandi ge anu di jero geus di pandian encan nu di jero ge can di pandian bloon eta manuk hiji-hijina ge teu ka pandian go nya Garut Bandung Tasik kos Garut tuh. Jadi urang mah edan teh kakara kuari edan batu di Garut mah Tasik Bandung geus leuwih ti heula edanna sebenarnya. Nanaonan teh kos karari itu masyaallah santri geus karari. Oh. Anu geus soek sampingna ge. Aduh Gusti Allah lagu kula jadi karari ya Allah. Masyaallah. Nah, painil tahama kita lu nih mengaji hese. Painil tahama kita lu namun campu gelut pergelutan palausun piakis sopil akor laus terjadi yakni korena anu nuduhkeun kana kuat laku ialah barisan sopil akor yakni barisan anu nyerang. Wa illa lamun teu campu papi hafiz safihi maka dina barisan hak barisan korban pihak bojong jeung pihak pasar kemis geus ngajajar ribut ternyata pihak pasar kemis lah nu nyerang des ayalah nu korban didinya maka siapapun pelakunya tetep bae nu nyerang ti heula eta lah heula anu diseleksi heula. Nah, deteksi heula.
integrasi terus bab laosna di dinya. Tapi ieu mah ribut terjadi antara kedua belah pihak teh ngan sakadar patang tang doang. Tapi ternyata aya kericuan di pihak Bojong. Pihak Pasar Kemis can nyerang canaon di Bojong geus ricu. Tat, ayalah nu kabunuh. Eta mulai nyarakeun pihak Pasar Kemis. Berarti tama pihak sepi. Laosna korena nu nuduhkeun kana kuat pelakuna di tubuh eta sorangan. Berarti tinggal di teangan dirinya. Perlu saksi. Syahadatul adil langsung saksi seorang adil tanda nuduhkeun kana kuatna. Andai kata terjadi keributan pihak Pasar Kemis jeung pihak Bojong, maka terjadilah ribut. Idinya aya nu korban pihak Bojong misalna. Nah ieu aya saksi mata hanya saurangan saksina adil. Ieu ge menunjukkeun kana tanda-tanda kuat untuk mengarah pelakuna saha. Ternyata pelakuna Zaid. Aya saksi Bapak Bakar. Pak Bakar ieu adalah orang adil, maka bisa diperkuat pelaku pembunuhan Zaid membunuh terhadap Ki Umar didukung oleh kekuatan saksi yang bernama Bakar. Bawalah ke polisi ke meja hijau, adili seadil-adilna, jangan dulu diputus, takut memang ieu Ki Zaidnya lain pelaku. Nu mantak diayakeun saksi ge supaya bener teu ngalakukeunana. Di samping tanda-tanda melakukeun geus aya saksi. Eta ge sakitu encan kudu langsung aya pengakuan. Teu meunang langsung diponis, tidak bisa atuh. Sebab naon? Iya kapan hukum sing hade kudu selesai di dunia, selesai dengan tanda-tanda. Lamun memang hakim memutuskan dengan melalui laos yakni tanda mengarahkan yang benernya na pelakuna didukung oleh itu saksi. Jadi saksi itu memperkuat. Nah, geus mengarah nu tadina 50% naik 60%, naik 70%. Wow, iya berarti ieu adalah Zaid pelakuna, maka diputuskan oleh jaksa pelaku pembunuhan terhadap Umar adalah Zaid. Tanda-tanda melakukan ini ditambah dengan saksi yang bernama Bakar, maka jelaslah pelaku tersebut adalah Zaid. Putus, tok beres. Ternyata begitu di akhirat pada kenyataanna lain Zaid anu ngabunuhna, lain hakim teu kasalahan, jaksa teu kasalahan, diadili kan jaksa. Kamu saat itu menghakimi, memutuskan bahwa pelaku adalah Zaid, betul? Kenapa kamu sampai melakukan putusan hukum bahwa pelakunya adalah Zaid? Malaikat. Oh itu ya, jahanam. Cek malaikat nggak dibagi-bagi sih. Kenapa dulu nggak dibagi-bagi? Kerjasama dong sama kita. Nggak tahu malaikat, kirain saya emang nggak doyan. Kalau doyan saya kasih. Bukan itu. Ini Pak, saya berdasarkan pengajuan polisi bahwa mulai dari tanda-tanda yang diajukan oleh polisi dari sidik jari dan lain sebagainya, ada tanda-tanda bahwa barangnya yakni pekakas yang dibawa oleh polisi, di situ ada sidik jari. Setelah dilihat dari sidik jarinya ternyata ini adalah milik Zaid. Itulah yang pertama. Yang kedua, ada Pak Bakar, dia siap jadi saksi bahwa dia adalah melihat langsung pelakunya adalah Zaid. Maka dari tanda-tanda yang sangat mengarah untuk bahwa Zaid ini adalah pelakunya, dari tanda-tanda tersebut itulah saya putuskan hukum. Tapi ternyata pada hakikatnya bukannya Zaidnya. Itu saya melakukan seperti itu tidak dari hawa nafsu saya, dan saya waktu itu juga pengen kencing, saya kencing dulu. Saya memutuskan hukum, saya lapar, makan dulu. Saya waktu itu juga pengen senggema dengan istri saya juga ke kamar dulu waktu itu. Waduh, enak bener malaikat. Itulah
jadi jangan sampai hawa nafsu saya seperti itu, maka terserahlah saya, itulah putusan yang saya lakukan. Nah, berarti kamu tidak salah, langsung tetap hakim maka sorga. Tidak salah aja, sebab melakukan atas dasar dalil dan laos tadi. Tapi lamun sangeunah-ngeunahna silakan. Tuh kan, Masya Allah. Wa kadza abidun, kitu kene selain daripada seorang saksi yang adil. Abid mah kapan budak belian ngalia abidna ayat 3 ayat 4 nanyana siap jadi saksi, kitu kene nisaun awewe, kaman awewe mah teu bisa jadi saksi sorangan mah, tetapi ketika 2 tiluan 4 dan selanjutnya bisa dijadikan saksi mata wanita lebih dari 1 2 3 4 bisa dijadikan saksi. Wakila yustaratu tafarruquhum, cik sakaul disyaratkeun tafarruq. Beberapa saksi ini harus seorang-seorang. Saurang-saurang heula aya 10 yang nu nyaksian saurang, panggil saurang poe teu meunang dihijikeun sakaligus. Setelah ieu bubar kabehan aya saksi sabaraha urang saksi 10 5 nu 5 teu meunang disakaliguskeun. Saurang-saurang heula. Gitulah carana lantaran beusinya ada persekongkolan yuk, urang setuju yuk. Berarti kan aya muatan-muatan di jerona bahwa pelakuna Zaid ya urang satu suara eta teh meunang kos kitu teu beres, berarti lain jelas jangan neuleuh. Maka saurang-saurang tanya saksi saurang tanya saksi saurang tanya saksi saurang teu meunang disakaliguskeun. Ka setelah beres saurang-saurang karak dikumpulkeun suarana bulet apa henteu. Masya Allah. Ieu mah sebenarnya lain ajian urang. Lain ieu mah geus teu kudu diengkeun ge masalah ieu mah. Teu kudu ieu mah jeung bagian negara ieu mah. Bagian negara, polisi, jaksa, hakim ieu mah. Urang mah bagian korban urang mah. Wa qaulu fasaqatin wasibadi wa kufarin lawatun bil asah. Ucapan jelema sababar nu pasek nyana jadi saksi tetep lawas bae. Sibyan budak leutik lobaan mah aya 3 4 5 nyaritakeun bahwa pelakuna eta adalah Zaid, tetep lawas tanda-tanda kuat. Termasuk kufar, kafir ge. Aya Kristen misalnya, aya Buddha misalnya, Yahudi misalnya. Nyana nyaksian leuwih ti hiji, 3 4 5 tetep sanajan kafir, laos. Atin laos teh ya tanda mengarah kana yen nyana kudu dipercaya omonganana. Walau zahara wallahu a'lam.